Sampurasun, barudak. Kumaha? Dalaman? Syukur upami dina enjing ieu, dina langit ieu, orang bisa seserangan diajar ya. Hidup di kelas 8 enak. 8 bapak hidup di kelas 8 ieu. Leuwih soson-soson deui, leuwih giat deui, leuwih rajin deui diajarna. Ya. Maksudnya supaya hidup menang atau nepi kena naon anu jadi cita-cita hidup. Nah, di kelas 8 ieu aya sababaraha bab ge anu rek diajar ku urang babarengan. Nu kahiji, urang rek diajar dangat ieu ngeunaan biantara. Biantara teh naon? Lamun dina bahasa Indonesia nama biantara teh pidato. Ya, cing tadi dia hidup bisa ningali aya hiji tokoh besar ya, tokoh reformator disebutna ya. Tadi teh Bapak Presiden Nuka hiji nya eta Bapak Soekarno. Nah, tujuan dina pelajaran dina biantara ieu atau pidato ieu Bapak ngaharepkeun supaya hidup bisa leuwih ngadengekeun ngaregepkeun biantara pikeun tujuanna bisa maham kana isi tina biantara atawa tina pidato. Anu salanjutna oge Bapak hayang ngaharepkeun supaya hidup bisa nyebutkeun eusi tina biantara eta. Nu salajengna oge Bapak hayang supaya hidup bisa nyebutkeun wangun atau bentukna biantara. Terus hidup bisa mikawarno, bisa nyaho kana biantara, bisa nyusun, bisa nyieun biantara kalayan alus. Oke, hidup bisa nuliskeun. Nuliskeun pidato kalayan bener, akan lo pasti nah Bapak ngaharepkeun hidup bisa ngalakukeun biantara atau pidato kalayan hade. Nah, jadi urang bari sami-sami naon atuh sabenerna ari biantara teh atau pidato teh? Pidato atau biantara teh nyaeta nyarita make bahasa anu hade, anu merenah di hareupeun jalmarea atawa di hareupeun banyak orang. Contohna aya sababaraha contoh pidato, aya pidato kanagaraan, aya pidato milangkala, nah milangkala teh ulang tahun, aya oge pidato anu ngagedurkeun sumanget, pidato sambutan acara atawa event jeung rea-rea deui. Nah, aya sababaraha jenis atau sifat-sifat biantara atau sifat-sifat pidato anu perlu ku hidup di pikanyaho. Memasarkan sifatna biantara teh nu kahiji aya biantara bumbu kahiji acara. Nyaeta pidato singkat anu ditepikeun ku pembaca acara atau ku pembaca acara atau disebutna MC. Aya oge anu kadua biantara sambutan hiji acara atau hiji kegiatan. Ditepikeun dina hiji kagiatan atau peristiwa anu dilakukeun ku sababaraha urang jeung tentuna dina waktu anu dibatesan. Aya anu katilu aya pidato peresmian, nyaeta pidato anu dilakukeun ku salah sahiji atawa salah saurang anu boga pangaruh pikeun ngaresmikeun, contohna lamun di sakola kapala sekolah atau yayasan, ketua yayasan jeung rea-rea deui anu salajengna oge aya pidato laporan. Pidato laporannya naonnya eta pidato anu eusina ngalaporkeun hiji tugas atau kegiatan. Hidup geus ngalakukeun naon atau aya hiji jelema geus ngalakukeun kegiatan naon, akhirna manehna diminta pertanggungjawaban pikeun-pikeun naon anu geus dilakukeunana ngaliwatan pidato. Tentuna diharepkeun jelema-jelema diharepkeun orang-orang anu boga kompeten di jerona eta. Nah, anu selanjutnya oke, aya pidato pertanggungjawaban. Pidato pertanggungjawaban itu hampir sarua jeung pidato laporannya, tapi eusina hiji laporan mangpertanggungjawabkeun tina naon anu geus dilakukeun. Nah, ayeuna Bapak hayang hidep apa karena kumaha sih atawa naon bae anu ku urang kudu dilakukeun atawa persiapan-persiapan naon wae anu ku urang kudu disiapkeun nalika urang erek nepikeun pidato. Ya, jadi lamun urang nepikeun pidato teh ieu minimal kudu jadi patokan urang.
Nuka hiji, orang kudu apa karena wawasan audiens atawa ka jelema-jelema anu erek ngadengikeun pidato orang. Saha orang ngadengikeun teh umurna sabaraha, jenis kelamina naon, lalaki atau awewe. Nah, terus anu kudu diperhatikan oke, waktu pidato atau durasina. Urang sawara lila erek nepikeun pidato eta, rek satengah jam, sajam. Lamun lila-lila teuing pasti bacor oke bosen. Jadi memang waktu kudu diperhatikan. Nah, salain ti eta oge, urang kudu nyusun kecap-kecap atau kata-kata kalimah nu sifatna umum jeung babari ka hati ku batur. Jadi nalika urang nepikeun pidato teh, urang mun bisa mere kecap-kecap atau kata-kata anu gampang dimengerti, mudah dimengerti kudu ngadengikeun. Ya. Tah, anu ka saleungna nu ka opat, urang kudu apa kana tema jeung kana acara. Maksudna naon? Acara ieu teh acara naon? Misalkan lamun acara rek perpisahan sakolah, nya urang kudu nyiapkeun pidato anu eusina ngeunaan persiapan-persiapan perpisahan sakolah. Nya paling teu urang ucapkan syukur ka Gusti, salila sabara tahun berhenti lu tahun, geus babarengan jeung babaturan, bahkan geus sakelas dina jeung babaturan sakelas geus sataun, babarengan di kelas 8. Urang ucapkan syukur ka Gusti nu geus nyiptakeun urang, nganuhunkeun ka kolot jeung kolot indung bapa urang. Urang nganuhunkeun ka babaturan urang, urang nganuhunkeun ka guru urang. Dina ieu pasti urang kudu hafal. Ya, karena tema acara nanaon. Nah, naoge tentu naoge memang orang saling tieta orang perlu nyiapkan bahan-bahan atau media alat-alat pikeun ngabantu dina pidato orang. Ayeuna contohna pan ayeuna mangges ka kulungan aya LCD-nya mah orang bisa ngomongkeun atau pidato teh teu ukur orang ngelangkuan awak orang hunggul, tapi orang bisa make media. Ya, contohnya misalkan lamun hidup erek pidato, rek nepikeun pidato ngeunaan bahayana narkoba. Ku hidup tangtu nya dikudu disiapkeun eta bahan-bahan ngeunaan. Gimana caranya? Nya orang bisa ngadonload tina internet tangtuna, da urang mah teu bisa. Kudu ngayakeun langsung narkoba ge. Orang bisa ditewak ke polisi, bener tuh. Tapi orang, minimal orang neangan tina internet, orang ngedownload. Naon wae sih anu dimaksud narkoba teh? Naon wae sih bahaya na tina narkoba teh? Ya. Nah, orang kudu nyiapkan alat-alat. Nah, orang kudu siapkan. Mohon bisa disebutkan, nah, orang kudu nyiapkan PPT, nah, kudu nyiapkan PowerPoint, nah, supaya tampuna pidato orang leuwih alus, leuwih mantep. Nah, ieu aya susunan pidato anu alus nya. Biasana susunan pidato anu alus teh ditangtukeun atawa aya tilu bagian. Anu kahiji teh nyaeta aya bubuka atawa disebutkeun salam pembukaan. Dina pidato urang teh langsung ngomongkeun kana naon anu rek dituju ku urang, tapi urang dina pidato pasti urang kudu ucap salam heulanya. Urang masalah ku jalma anu percaya ka Gusti Yesus, urang kudu nyebutkeun salom. Kumaha damang? Kumaha diingat ieu urang masih ngaraoskeun damai sejahtera anu sumping ti Gusti Yesus, pamugi rahmat sejahtera ti Gusti Yesus dipapatkeun ka urang. Tangtu urang kudu boga ngalakukeun bubuka kalayan hade nya. Anu kadua, urang di dia kudu aya eusi anu jelas maksud tujuan sasaran rencana lengkah-lengkah jeung rada deui. Pidato anu alus teh nya biasana eusina jelas. Tadi bahaya narkoba atau narkoba, naon narkoba teh? Jenis-jenisna naon wae nu kasup kana narkoba teh? Bahayana naon? Akibatna naon tina narkoba teh? Urang kudu jelas. Nah, anu salajengna nyaeta aya nu disebutna panutup. Panutup teh naon? Panutup teh kasimpulan atawa kacindekan, harepan. Bahkan pasti urang bakal diakhiri dina unjuk salam, salam panutup.
Contohnya mungkin nyasa kieu pidato anu tiasa ku abdi didugikeun, pamugi naon anu tos didugi ku abdi tiasa janten barokah. Kanggo rerencangan sadaya, kanggo bapak ibu sadaya, kanggo hadirin anu sumping dina dagat ieu, pamugi pidato anu didugikeun ku abdi ieu janten berkah. Gusti Yesus ngaberkahan. Eta salah sawio, salah sahiji contoh dina panutup. Nah, tingali ayeuna aya sababaraha hal atawa teknik pikeun urang nyiapkeun pidato. Nu kahiji memang urang kudu bisa nangtukeun heula, menentukan dulu tujuannya. Ya. Atawa nya biasa oge sok disebutna ku urang judul atawa tema. Urang rek mere judul naon, urang rek mere tema naon. Dina pidato anu erek ditepikeun ku urang sadaya. Nah tadi samanya nu ku bapa oge disebutkeun urang kudu apal kana saha nu rek ngadengikeun. Baruda, kolot, laki atau perempuan atau awewe-nya. Nah, kumaha tingkat pendidikan anak di lingkungan masyarakat? Nah, anu kumaha? Kumaha tanggapan anak jeung lain-lain deui? Nah, urang kudu nyusun tadi pidato teh kudu cing bener disusunna, kudu jelas. Mun perlunya tadi kudu aya referensi-referensi teu tadi ngenaan bahaya narkobanya orang ulah poho eta gambar dicokot ku orang tadi dicokotna di mana ya. Nah geus kitu oge nya tangtuna lamun urang rek nepikeun pidato nya pasti orang kudu loba latihan ya. Ulah boga pangrasa wah da abi mah teu bisa Pak Agus, abi mah teu bisa nepikeun, saya mah malu. Ente, orang perlu diajar, hidup perlu diajar. Cing, benar, cing serius. Diajar ngomong di hadapan kaca, misalkan. Bari orang ngomong, bari orang tinggalkan gerak-gerik orang. Ya. Tinggalkan paroman, ningali anu disebatkan di lembaga anu terakhir. Salah jenis nyata, nyiapkan diri orang fisik, mental. Orang perlu percaya diri. Orang perlu percaya diri, lantaran naon. Orang, salaku jalma, anu geus dipilih ku Gusti, urang jalma-jalma anu diangkat anak ku Gusti Yesus, eueuh perbedaan. Jadi urang kudu ngarasa percaya diri naon? Harga diri urang aya dina pandangan Gusti Yesus. Bapa hayang hidup kudu boga percaya diri nya. Ulah ngarasa sieun-sieun seurikeun era ku itu teu kudu nya. Hidup jeung babaturan anu lain sarua. Boga kesempatan anu sarua, jadi boga hak anu sarua, bahkan anu luar biasa lamun ningali saeutiknya kana luar kana firman Tuhan, urang teh jadi anak-anak Tuhan tadi disebutkeun, anak nu gede nu leutik, urang kabeh disebutkeun salaku anak-anak Tuhan, salaku anak-anak Gusti. Ya, urang kudu percaya. Urang diciptakeun sagambar sarupa jeung wujud Allah. Berarti urang teh naon? Gambaran Allah, jadi orang kudu pede didinya, kade ya, rudaknya. Nah, ya pasti ulah poho, oke, lamun orang rek nyobikan pidato, yang ulah sampaikan ke terlambat, ulah nyobikan ke telat, orang kudu nyaho, karena waktu anu harus disiapkan atau anu harus ditangkupkan. Temenang telat, temenang batur nungguan orang rek nurek nepikeun pidato teh sahat. Jadi orang bener-bener kudu merhatikeun kana hal-hal ieu nya. Nah, oke. Okay. Nah, ieu anu perlu diperhatikeun oge nya. Nah, sok hayu teh memang orang kudu boga penampilan anu rapi, sopan, lucu jeung hurup acara anu dilakukeun nya. Maksudna nya urang kumaha nata diri urang, make baju kumaha, make calana kumaha, sepatu atau potongan nya rambut urang disisir supaya urang katingali rapi. Nya. Salanjutna oge urang oge dina nepikeun pian urang kudu tenang. Nya, kudu rasa pinuh percaya diri tadi ceuk bapa. Jeung tentuna di dieu urang kudu boga rasa koma pangeran ku batu kudu bangga urang. Ya, lantaran naon? Urang oge kudu bisa ngahargaan ka batur. Ke anu keur teh ngadengkeun pidato urang. Brek ngadengkeun pidato teh kudu sacara sistematis atawa ngaguluyur. Mun teu mah memang ulah serius teuing tingali
Tempat nama nih rek ih pidato teh. Mulai tegang pisan teh sakali-sakali kudu mangga di dilak diperlukeun ngeunaan disebut aya keureuh ya tawaku omak. Tapi ulah heureuy oge wae tapi orang kudu bisa ngabagikeun khususna keur ngahaneutkeun suasana atawa ceuk yang mah dengannya menghangatkan suasana apa tegang teuing amun batur keur ngahaneutkeun pidato urang mah nuangkeun masalah sing jelas bisa kudu aya argumentatif yang bisa di nya mau didangukeun ku hadir ngarti kana anu urang dipikeun. Nah, urang oge tetuna kudu nyaho tadi karena waktu ngatur waktu ieu geus atawa acan dilatih ngatawan teu kudu nyaho nya. Nah, ieu bapak perdi oge hidup kade lamun geus dipikeun pidato ge urang ya. Pastilah ada orang selaku manusia aya kekurangan, aya poho, aya hilap, ya. Tapi ulah poho, ulah asa-asa, ulah minta hampura. Punten upami pidato abdi kirang ka mana aya cariosan-cariosan ada kata-kata yang tidak berkenan. Maneta tujuanna urang berkenan, urang sadar. Urang selaku manusia aya kelemahan, aya kekurangan, tapi urang manusia. Urang mah nu penting urang kudu bisa minta hampura. Ya dina ayeuna. Tadi usahakan muka pidato orang-orang gunakan salam. Pamugi Gusti Yesus ngaberkahan kunoon. Ya sasumping gendang banget ya bimbang ngaduhikan pidato ngenaan. Ya di akhir orang murid kudu mengucapkan salam matur nuhun bapak ibu parantos atau rencang-rencangan parantos ngaduhikan pidato abu pamugi Gusti Yesus ngaberkahan. Nah depi kadieu heula pelajaran pidato iya upami ayah hal-hal anu kuhidep tadi dengarti nyoba hidup bisa ningali atau bisa nanyakin ke bapak atau bisa nanyakin ke kalau tidak matur nuhun Gusti Yesus ngaberkahan.